Abi mah alim jadi baju, sing diganti sama dia. Abdi mah alim jadi nasi, bisa diremehkeun. Abdi mah alim naik da teu bisa. Abi mah alim jadi mik, sieun diadanan. Abdi mah alim jadi Power Rangers, sieun berubah di saat kamu lagi sayang-sayangnya. Abdi mah alim sorangan da sieunan. Abi mah alim beunghar, sieun miskin. Abi mah alim jadi sarimi, bisi gubukeun ku sia. Abdi mah alim paria da teu seneng. Abi mah alim gaduh budak, kewe pamajikan. Abdi mah alim bobogohan, bisi putus, hoyong nikah wae. Abdi mah alim meser mobil mahal. Abi mah alim jadi pegawai tetap, hayang tetap digawe. Hebat. Abdi mah alim nanaon. Abdi mah alim jadi guru, jadi pahlawan tanpa jasa. Abdi mah hoyong digaji. Abi mah alim jadi tiung, anu cuma kamu pakai cuma buat kegayaan hungkul. Abdi mah alim jadi beas bulog teu buseun. Abi mah alim jadi ATM, anu kamu datengin buat kamu porotin doang. Abi mah alim jadi termos yang kamu angetin terus kamu ungkep. Abdi mah alim masihan da teu boga. Abi mah alim jadi suluh, anu dipilarian terus kamu bakar. Abdi mah alim jadi minyak tanah mahal tapi teu guna. Abdi mah alim jadi Thanos, bisa ngungkung batu akik. Abi mah alim jadi Sarimi, Indomie oge disangka abi. Abdi mah alim ka Spanyol da teu betah. Abi mah alim lulus sekolah, sieun nganggur. Abdi mah alim jadi kos kaki sok bau. Abi mah alim jadi pemain voli, anu meser sepatu mahal-mahal tapi nepak nama angger ku leungeun. Abdi mah alim jadi motor yang cuma kamu naikin tapi nggak kamu nikahin. Aku mah gak mau jadi uang yang kamu cari sampai banting tulang tapi kamu buang dengan percuma. Abdi mah alim jadi es batu kan 500-an. Abi mah alim jadi tukang foto, anu tiap moto tapi tara kapoto. Abdi mah alim jadi gehu 2003. Abi mah alim jadi tiang listrik, bisi diompolan. Abi mah alim jadi hulak nunggan ngagedean saat ada kamu aja. Abi mah alim jadi sendal, anu pas pegat ku kamu buang terus diganti ku nu baru, anjing sakit. Abi mah alim jadi tempat hiburan, anu kamu datengin cuma pas kamu bosen di rumah doang. Abdi mah alim siga barudak panjang teuing ngomongna.